Isaka teh mamah nagarek mabeuskeun kendi. Kudu tilu atuh eta mah kendi na ya. Aduh. Mangga mamah sareng bapana tiasa ngadeg mamah. Mamah, mangga mamah ngiring ngadeg, bapana ngiring ngadeg. Mamah balih dia mamah. Ah, noneng ieu mah noneng lah. Mayun ka dieu. Noneng cidulang geuna mah. Masih calik. Iya, calik namayun ke dia. Aa mayun ka balih ditu ka mamah nya. Siap lengser. Bapak dipengkeren mamah. Tah, lengser pengkeren panggung. Lengser pengkeren panggung. Mangga dipasihan heula hiji sewang. Iya teh huap lingkungnya teteh. Mohon ari huap lingkung teh siloka nanti nanaon ya, cenah. Naon cenah silokana. Waktos alit anjeuna dihuapan ku mamah. Tah eta bisa. Ayeuna oge sami dihuapan deui. Tah eta jadi ieu teh simbol suapan terakhir. Terakhirnya ti mamah Aa, ieu teh simbol suapan terakhir ti mamah ti bapak. Hartosna naon Aa sareng Neng ti kawit ayeuna niatkeun dina hate, tekadkeun dina hate sing bisa mandiri nya. Ulah ngandalkeun deui mamah, ulah ngandalkeun deui bapak nya kapayuna mah. Mangga mamah ditempelkeun heula mamah. Mangga ditempel heula asal nempel. Neng Aa ningali ka mamah. Ningali ka mamah. Tah bari senyum ka mamahna nya. Siap mamah? Ah eta kitu bari senyumnya. Tenda naon rada seuri saeutikeunnya. Mangga siap. Ditempel Aa tetap ningali ka mamah. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Mangga mamah disuapkeun. Atosnya ayeuna getosan posisi mamah sareng bapakna. Mamah mengkeren bapaknya. Sampone waktu tuju. Lele lele. Mangga, bapak asa nempel di bahang. Huapan ka deudeuh ieu teh huapan ka nyaah. Dina tangan mamah sareng akang. Eta. Mangga hiji dua tilu mangga disuapkeun bapak. Iya, alhamdulillahirabbil alamin. Atos cekap mamah mangga tiasa calik deui. Aya sabar hiji deui. Aya hiji deui nya. Kurang rebutannya, mangga dibalih dia. Kurang rebutannya, Aa Neng tangan kiri napa cepeng-cepeng. Alala, tangan kiri pa cepeng-cepeng. Nah, tangan kanan di luhur sadaya kieu. Nah, mangga dia ya, siap. Ke tangan katilu, rebutan, siap. Rada luhur deui ya, rada luhur deui ulah pahandap-handap. Pamundut lagu, mohon. Pamundut lagu di keluarga Bapak Hajar. Sumohon. Menawi nyuhunkeun dasar jodoh. Dasar jodoh, katanya.
Urang ngidangkeun sameme sawer panganten. Mangga, ayeuna silih muhan ti Neng Kaat ya akan Neng papayun-payun salikna. Mangga. Aa Neng, padu ditempel wae teh kedah dimukeun nya pilih bae kana acuk, siap. Mangga ditempelkeun heula. Panona pa tetep-tetep ah. Nah, bari senyum, kasih senyum terbaik ah kanggo Neng, senyum terbaik Neng kanggo Aa nya. Siap. 1 2 3 Atos. Atosnya cekap. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga pilih pada disiapkeun muhna mangga teu naon. Mangga siap. Alhamdulillah. Mangga samemeh sawer aya deui hiji urang papetot-petot pangkakak nya. Dosana nyawa. Ah, anu alit-alit dosana cenah mangga. Aa gaduh rejeki ageung kedah tiasa nyimpen nya. Gaduh rejeki alit kedah bisa dituang sasarengan nya. Mangga disimpen heula nu ageungna. Ah, nu ageungna simpen heula. Ah, nu ageungna simpen. Nu alitna. Nu ageungna kadieu. Ah, eta nya. Nu alitna dicepeng babarengan. Tah kitu. Mangga cepeng kudu tangan babarengan. Nya. Rada adak sakedik. Kedah kumaha atuh arek dikumaha. Papayun-payun, papayun-payun. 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 Kurang majang sakedik ka dieu geser. Geser. Nah, eta nya. Siap ah. Ku ngacek walengser we sopan. Nah, kitu nya. Mangga digegel babarengan ah. Digegel sasarengan. Salagi can beres lagu ulah waka diesotkeun nya. Tah kitu. Mangga siap gegel heula ah. Tah gegel heula tahan nya. Siap urang laguan nya. Sakumaha surupana? Isuk-isuk ngegel ping-ping hayam. Bada lohor hayam deui bada magrib ping-ping hayam keneh bada isya ping-ping naon ping keneh naon bada isya ping-ping naon ping-ping elis sanes ping-ping cak-cak nya alhamdulillahnya a isuk-isuk nya terus ngegel ping-ping hayam ke bada lohor ping-ping hayam deui nya bada magrib ping-ping hayam keneh terus tah bada isya mah naon telangkung si A eta merek ping-ping naon ping-ping cak-cak ping-ping cak-cak alhamdulillah mangga sakantenan persiapan urang pidangkeun aya dasar jodoh mangga urang lajengkeun mangga urang kondisikeun alhamdulillahnya pamundut lagu ti Amarno aya anu kasuhun nyaeta dasar jodoh. Oke, permintaan lagu, waduh iya laguna lagu nunuju musim ya. Aya war tiem. Aya hiji deui kursina. Kanggo kulawargi mangga diantos nya, diantos. Kanggo bensin. Amarno aya dasar jodoh sareng war tiem. Upami teu aya war tiem. Naon we lah. Kuartinah ge teu naon. Kuartinah mah keur nyangu. Mangga siap. Sugri Kacamitra aya dasar jodoh. Mangga gelis ibu juru kawis anu nembe pisan norojol.
Mangga. Dasar jodoh cenah ya.